Jabung, oh menu spesial. Jengkol, asin peda, lonteng, terong. RO, iya spesial. Aduh, aya si Ranpi euy. Nah, si Ranpi. Wah, si Ranpi ka film euy. Oh, makan dulu. Oh iya hiji deui Adina, hayang di film. Buru atuh makan heula Jadi youtuber tuh. jadi Pak Aki makan. Rujak. Atim teu beuki lada euy geuningan rujak teh. Saya 2 bineng cengekna udah. Kita ngawos deui gulaan deui Bapak. Kabeh gitu. dicupatan ieu. Sok dicupat. Eta nyeri beuteung dicupatan teh ari mana. Mending nyeri beuteung jadi rame. Engke teh buat berat WC. Enak. Si Dede mau ngerujak, Dek. Boleh deui ngantri mah. Geus ngantri mah udah ngeribu. Iya mah tuh ada. Tuh, rujak. Kayak atuh nu lada mejreng. 2 alas rujak. Hese gini muka ieu teh. Udah robek aja kali ya. Habis. Iya dong dia. Kakek. Geus mah lada teh. Anu di itu dan asalnya kumaha ada. Enggak biasa aja. Eman. Lumayan. Candrata teh. Mana? Sok umi buru ngerujak. Nah, Ieu mah goreng cengekna. kok ngerujak. Bu ngerujak. Nah, sieun deui kana lada. Ente ieu mah detang. Dua apa? Alah eta mah budak, alah. Cocok jangan. Kita wae di dinya aja sebenarnya. Ya coba kamali cengekna. Sabah mah juara lah kalau di lada mah. Cuma nyeri beuteung. Abah itu ngarujak kalau itu. Sakit udah. Jak RO. Coba mah nya mangkiting gak teu boga beuteung. Nu lada ge teu bisa teu modal aneh sana. Tadi eta kan Udangan mana? welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Tah bener. Aduh. Harusnya tuh jadi. Untung teu di kapal. Korea Ntar netizen pada komen karena hilang tasnya. Korea mah bisa iya. Anehnya. Pasti pada nanya tasnya isinya apa. Bom. Goreng impun yuk. Goreng impun.